Ini gunung anu boga. Wah, ilok jeruk, euy. Ku aing dibejakeun awas ye, anda laporan. Eh, di mana ya teh di mana? Jelema mau jur gitu lain. Kan ku abah urang teang. Aduh, ampun alus saya maneh euy. Urang teang. Tuh, tuh bah, tuh bah. Mana mana mana? Itu lain jelema mana? Itu lain jelema mana? Hei. Hei. Eta jeruk sari alaan. Oh. Astagfirullahaladzim, ieu jelema teh naonna luasanan ya teh di mana ya? Hah? Mana orang mana? Abah ngasaan. Lain ngasaan-ngasaan kitu mana apa kesasar ngajual ya teh? Ku gagabah teuing. Eh, naon ya teh? Naon ya teh? Kamu kebekan kitu mah maok na naon? Ulah ala kanu baturnya. Eh, jelema teh ya teh. Malah ke batur sagala apa? Naon naon ya teh naon? Pan itu geus dialungkeun. Astagfirullahaladzim. Hah? Aduh, ada ka mana? Teu alus. Naon naon teh naon naon? Motor alus. Astagfirullah ampun ya. Maneh deui deui. Aduh, ampun ya. Ya, eueuh nama euy ah, jauhan ngudag teh. Jongjon jeruk-jeruk wae. Tewak, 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 tewak. Wow, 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 wow. Oh, aduh, salah, jangan, ya, benar lain ku maneh. Aduh, kan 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 kan. Kurang bawa ke RT ini mah. Kurang bawa ke RT ayo. Wah, wah, wah ke RT. Oh, kurang bawa ke RT. Nah, cicing heula, cicing heula, cicing heula. Iya buktina, iya naon iya. Hah? Pan tadi di situ babet pun. Ah, enggak sih, ayo bawa ke RT ini mah. Tuh mantei kayaknya mah. Awas, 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 benar dong. Ya lain bumi RT teh, ya lain. Ya lain bumi RT, ah. Ya lain. Ya bumi RT lain. Nah, bawa ke bawa, bawa. Bawa. Bawa, bawa ke dia mas. Dia diuk, dia diuk, dia dia diuk. Aya naon, aya naon, Diuk, diuk, diuk. Diuk. Aya naon Ya RT. Ya teh mau jeruk. Tinu? Tiru abdi. Oh. Seueur nya teh aya 50 kilona. Ayo tos dijual. Ai jeruk mah teu acan teu nyual. Oh. Kan kumaha di awur-awur. Oh. Astagfirullahaladzim, kumaha ya urusanna coba ari kieu. Kan tadi itu dibikin ke abah abdi ieu buruhna. Astagfirullahaladzim, eta mah keur nguruskeun buruh. Anu kieu kumaha coba eta panguruskeun coba Pak RT ya, ya teh mau jeruk nya tilu abdi. Aya 5 karungna aya teh. Astagfirullah, naon ya? Luar kakek gituan, luar gituan. Ini aya nu nguruskeun. Aya nu nguruskeun ka oke ieu mah jelema ieu. Tuman teuing ieu jelema. Aya RT ieu. Ku RT sok panguruskeun ieu RT. Hah, coba. Apan eta teh jeruk teh berarti bari ical ka saha? Hah? Ka diicalna? Atuh ka tangkula ku abdi teh. Nya. Eta teh pangaos sabaraha? Pangaosna? Nya. Eta teh lihat sabaraha nya pangaosna teh? 550 apa sabaraha? 150 nya 150 otos tenang minta Pak RT eta nana. Cicing cicing mana tong tahu cicing heulanan. Nyerenteng deui nyerenteng deui ya budak hayang ngagaplot sigana ieu. Tah ayeuna kieu we atuh. Kumaha? Tuh tuh tuh. Nya mantak we tahan. Tahan ieu warga geus keraeun ieu warga ieu. Kieu we ieu. Nya sok sok urang damai. Hei hei. Hei urang damai heula ieu damai heula ieu. Sok sok Pak RT sok. Jempling. Kamari teh kutang kula teh 150. Nya. Tah ayeuna ieu wantuneun teh ngagentos 150. Ulah dikukumaha, ulah dikukumaha. 50. Cicing, sok we luar heula aya teh damai. Astagfirullahaladzim teu beunang diurus ieu warga-warga di dieu. Astagfirullahaladzim kan diurus ku RT. Tah ayeuna kieu supados damai. Nya. Apan si ieu teh lain urang Rawabogo. Tanya. Tah, urang Rawabogo eta teh pan abah oge gaduh di ditu. Sanes? Naon? Dulur urang Rawabogo. Ah, oh. Ah ya. Ieu anu kamari jeung abah ngikut ka dieu teh anu basa nganjang teh ieu teh nya. Nya. Da eta digebugan ulah ka dieu. Ampun segala. Udah, udah.